Mangga Jang, kurang hormat genjang. Batali ayak paripaus namipit kudu amit ngelak kedah bebeja undur katinggup puduk datang kating metaar. Kurang hormat genjam bin anom najang. Api ini kade. Iya. Ahli warisnya siap. Cep helgina calik ke dipayun jang. Si Gambir tos ngelaksanakeun hormatnya. Mohon murang kalihna kade upami atraksi parantos berjalan teu kenging lebet ka lapangannya. Teu kenging lebet ka lapangan. Alhamdulillah panonton dina sonten ieu kirang langkung aya 88.000 mohon. Anu keur ngarit diitung, anu keur nyusuan diitung. Mangga. Aduh. Pagehan kedalina jang pi'i sing caricing pageh kancing saringset pageh iket ulah leleda i atraksi atraksi demonstrasi sangat sangat berbahaya tekeng ditirunya kasep khusus dilakukan ke orang berprofesional biasana upami si Gambir anom ngelaksanakan atraksi mohon dipirik kumang rupi hiji lagu nyaita buah kawung jang kadeknya sing semangat kanca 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 ah, ulah narundutan tuh pagehan jangnya kade sok tak kade wadayat sok ah urang pirik buah kawung jang ah sat acan tenang kawas gitu ayah ngamain ke TEP peleya peleye kawas lu tak kayak kawas ya san ila ilaha illallah nyahe ayah mana palaya peleya kawas gitu ya lain batur Pak Asep teh lain dulur orang dulur nawa ide nyahe mana mangerakeun tuh atuh nyerang nakadi ya peng lah ya lo ayo mana bener ngomong di tadi eta bapak hajatan ngawet pajak ngacan nah puas nah epeng ulah sok nyebut acan epeng ya ya acan aku mata tik mana ngaudah gitu tuh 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 tema tiwa idi tema angger ayo guys kuda kodok wa deh wa lain oh ganeng ngawer tatatatatatatat ibu hajat tatatat aduh ibu hajat mah peng kita bapak kolot ngepeng aing mah aneh ganeng yuk ayo si pika lenger kalah dipoto
kekerek ngudangkan mana emang cek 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 ampun si Dayak kan gondrong bukna baik eh eta berang-berang la ilaha illallah naon peng aya numbing sangereket pi Bapak Hajat geus nyawer, Ibu Hajat ngan moto bae. Kudang ayeuna sing semanget. Keluarga besar ye ceuk Pak Idi teh. Epeng oge dewek poho eta bodor hiji deui. Endi? Eta si Andra. Lah iya lo. Adi yeuh maneh. Aduh. Ye. Heupeula. Eh maneh Andra ditilik-tilik tembek Pak Idi. Ra, si Pi'i teh tah kalenger paeh murunan rampa kumaneh ti korona ayah itu rampa Andra heh heh obohan la ilah lo men benernya cok si Andra teh obohan ti korok teh paeh murunnya heh Andra kumaha ti korona kumaha tiisnya disasar kadio disasar terus sok hayang nyaho heh Andra ya naonan? Boyok. Ah, asbogo. Tah, anu sok hayang nyaho mah nya. Aya nu pakungkeun kudu ka wasbogo maneh. Tong, tong, beh jelas mah nya bogo ka jero calana. Ku aing ka karek nyaho. Teung, teung Andra, teung. Cekelan. Hayang noong. Oh. Eta teh lain bogo maneh mah. Peng, mah lain bogo lain. Lain teh sarua bacon si tuk si Andra mah teh botak kawas bogo. Tetap aya kitu aya huluan kitu. Aya kitu aya huluan Andra. Duh, nyeling aing mah. Peng, mah geus ditong kumaneh ka sukumah huluna gundul atawa bukan? Gundul men. Huluna teh. Hooh. Mata aya mata. Mata oh mataan oh woh sungut naya ayak sungut mah oh atas satu naonnya nyaho aning boga kabogoh maneh di dia bahula naon aning mana boga kabogoh bahula teh di dia teh nyabogo aing boga tanyakan lain bogo boga gitu nyaho aing kabogokun ku si Andra gue asana teh arana teh mun bahula bahula tapi nya ih bah dituan desa teh benar, benar. Di badinya. Arana teh si Warsiti. Warsiti. Tanya masih hirup henteu. Ke aya lalajon teh si Warsiti nya. Hah? Eh, men. Eta ceuk wae ieu, naon tah? Make kolor. Abah Sukto. Si Warsiti teh cenah geus pindah ka Jepang. Aduh, aya teh hudangkeun bae. Daya Andra mana kandi ay mana kalah kandi yuk dege ay bayaran menta kasih memente sing semangat i tong sok ngerakun oh usok merma usok obak di dia mah tenang oh ayah Ibu Hajat ayah malah mau induk kolotnya si Andra geus nyawer bapak kolotnya di panggung baik. Oh, ah, tepukan duit. Erek, pada lamun erek, lamun disabar teh kena sok dipenta deui. Sok sing semangat mun ai. Sok teruskeun, men. Wah.
Iya. Awas ya, hati-hati jam. Iya. Bobotan kurang lebih 4,2. Bobotan lebih. Iya. Yeah. Awas jangan hati-hati jang. Tepuk tangan. Iya. Yeah. Berbahaya adegan-adegan yang berbahaya. Gambir Anom di baping pinan Kang Memet. Iya, yeah, lebih berbahaya lagi. Iya. Yeah. Awas. Iyo. Ngalut keluarga besar ahli waris di sawer jangan iya au au iya iya awas ya oh wah awas cep iya iya diputer disawer iya awas hati-hati jam iya out iya out iya awas hati-hati jang awas jang awas kalem jang au iya cep Andra beraksi iyo au coba iya hari bangga urang sasereng Waduh. Kadia cek sip, kadia.
Iya. I. Ieu kunaon maneh kalah dieureunkeun, I? Naonna? Maena gantian meureun Peng. Naonna maena? Maena mawa Adi teh si Gambir Anom teh. Oh, Andra ka dieu Dra. Ka dieu Kasep. Aduh, si Gambir teh geus boga Adi, ai maneh geus boga. Arana saha? Oh, si Amar. Ai si Gambir arana saha nya? Oh, arana noh can numpeng meureun si Memen teh. Eh, si Andra mah arana si Lanai, Andra. Tuh, si Lanai cenah ge. Oh, tanya. Oh, yang can mere sa ieu sanggup koneng ka mana nya, Dra? Nya. Aduh, oh. Oh, aya bahan meneh, Dra, teu kawas kuring. Oh, kaosna pangieunkeun Epeng kitu oh, Gambir Anom. Barang datang ka dieu ge cenah aba Epeng cenah ge aning rek mere kampret. Oh. Teu aing teh kakarek ka sabeulah nyeuna teh. Engke tenang dibere, tenang, Dra. Tenang, di urang gantian maenanya, Dra. Ku si Lanai. Si Lanai mah jangkung, Dra. Yo sajangkung anu ieu yo tah. Nu ieu mah pendek ieu mah. Jangkung ieu mah. Nya. Nah. Naonna? Eh eta nu si Endi lamane mah? Endi? Naon? Ku teu katempo. Asukan teh nya teh jangkung maneh mah. La ilaha illallah. Asukan teh geus datang kitu. Nah, Andra. Teh, yeuh, teh sa panedra. Gajihaneun teh aing mah aya deui bae nya. Sukro maneh mah. Atawa embe cenah ge. Asukan teh sukro aing. Andra. Aing kahayang teh maneh meuli pempes. Di pempes anu saha kitu ieu men maneh mah berana meuli pempes men rek dimainkeun ieu Dra heeh bi hah hah pempes berarti teh la ilaha illallah rek dimainkeun ni oh nya sok atuh mainkeun eta ampikeun nu gedena ka ditu geserkeun bon maneh kalah ka cicing bae bon. La ilaha illallah. Hebatnya. Sok kembang barang nu baru. Kembang bodas nu barodas. Kembang barang nu baru. Kembang bodas nu barodas. Awas kesenian ka budaya. Op. Ya sana-sana sowayan. Op. Pokoknya anggong itu. Tonjok Dra. Ai mane kalah kamu duit. Mane mah kos bapak kolot pe atuh ge duit bae. Oke. Peng, nah, ai si Andre sina main kitu. Kalah lain masalah sina mana main kalau teh duit heula lah cenah aing mah kitu. Bisik pacampur jeung taira gaji meureun. Ih, mane mah udangkeun-udangkeun Dra mane ka ditu. Mane awas cenah cekelan. Sok uing wuluna mane. Aing ka aing atuh nyebut maneh. Cenah ge hok maneh uluna cenah aing sukuna. Heuh maneh suku heuh. Itu kuna hapeng aing majarkeun adot dikenyot oh kusilanai teh wasi Andra kalah kanyang nih benerna nulungan teh nyepeng aing mani porus mani mah ih mainkan ku maneh peng lah gantian peng gantian ngamainkan lah ku maneh nyang ngomong ih Dra uing heula main Dra kayak mana panduri
kayak maneh jam 5. Tuh manila locot. Oke, oke. Apotna can disiram. Lain masalah kitu. Aya aing tan siap geus ngaceng. Ada disebrot disebrot mata nak. Yo, lagi cek. Gak cicing dirinya cicing. Andra. Yo, disebrot cairnya. Oh, disebrot. Yo, di poli kumur mata. Kumur, di kumur kumur nak kumana nak awas. Epeng, awas. Ta. Ayak bae, aing manunga genten anak teh. Waras, Andra. Mana lamun bapak kolot lain orang dia digaleng ku aing. Mane tasna kan jengkol disebutkeun kana mata. Heh. Lain disebutkeun kan ieu maneh. Lain disebutkeun kitu. Ya kapeungpeunan kuring ge tadi tonjok ku silanai. Ai mane disebutkeun aing ge bisa kitu mah. Kitu mah jar keneng teu bisa. Yo. Aha, kumaha lah coba ge. Ih, benernya si Epeng mah. Epeng. Sieuneun si Andra, musik sieuneun. Kitu ngabobodo meuni kuy. Heut deui. Alma aing ngabobodo. Maneh mah moal bisa ngabobodo teh. Karunya bisik nyaan. Deui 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 sakali deui deui. Sok aing ngajeun ambesin. Eta Andra mana rek disebrot deui. Moal dah cicing ulah lompat dah moal dewek mah. Moal dah ngabobodo dra kas tadi teh ngabobodo. Ngabobodo. Ih moal dewek. Brut brut. Brut. Puas Andra. Satu-satu. Bang, bang. Rek dipaledong deui. Peng. Ah, pada deket timah nogel kalarek ngebale dong. Aing bakar raun. Dra, kesanggup aing mainna, Dra. Maneh bae maneh, Dra. Heeh, sok, Andra paenkeun. Main, Dra. Geus eueuh nu bener eueuh. Dua nana ge eueuh nu balek. Sok, siap. Yah. Acang, yah, hit. Eta, eta. Bener elehnya. Ya Allah, Epeng ngagi empo. Benernya. La ilaha illallah. Aya bodor orang di Gunung Kuning. Aya nu pingsan nyengir. Itu seurina Epeng tempo. Peng. Ari ngadolo duit beunta. Ulah ku si Andra lah nonjok puku teu beunges teu bisaeun. Teu bisaeun ya si Andra mah. Geus da ambi manehna hudang. Iyo. Awas ya. Awas. Nah, awas.
disawer, disawer, disawer. Asa dicekek wa idi kop sia. Ayeukeun. Si Andra dicekek deui nya tadi si Bi ngagoler. Aing mah aing sok seuntarekan ku wa idi aing. Tanyakeun. Si Lanaina diomong atuh nyekekan be jelema kitu peng ditanya ditanya. Maneh sing karunya nyaho. Ai si Andra teh anak uing eta teh. Oh, anak Wing, Wing jeung Wa Idi teh dulur. Pada misah indung, misah bapak. Bapak kolot teh dewekan. Jadi kapisia meureunnya peng. Sajen indung misah bapak. Heeh, kapisia meureunnya. Maneh ulah kitu sing karunya. Bapak hajat geus nyawer. Karting teu. Ngan kunyam-kunyam-kunyam-kunyam bae kitu maneh geus da. Ye men. Hei. Sewoten eta teh ka aing teh. Saana? Eta si Lanai. Kumaha cenah? Maneh cenah ngomong paduba aing teu rek sewot kumaha. Heeh. Nya. Aing maneh mah cenah peng datang teh yeuh daharna isuk teh. Ye ududna soklat. Heeh. Aing mah boro-boro ditunda kitu kolong panggung cenah ge. Bar jam teu diparab. Heeh. Aduh aing. Men. Eh, aing ka karek manggi yeuh. Si Lanai teh mawa dompet. Ganeng lah. Eta mah nu ngagantung malain dompet ngaco. Mana dompet eueus letingan. Oh, mah kakeh teh. Anehna teh eueus letingan. Ya lamun dipasak kumaha. Gandeng nyawa jang isukan maena kena. Peng, geus gagian main deh lah si Andra na hudangkeun. Boda, ka dieu manehna geser kana. Cicing ngelak ieu cita. Itu geser. Sok. Seken. Seken. Iya. Iya. Iya tepuk tangan jangan. Iya. Allah tobat. Iya. Benar si Pi mah teu idang lah. Naon kitu? Batut main atuh kalau man nyamanana geser ka dieu. Keur main ye teh lagi tahu. Udangkeun, udangkeun ah. Udangkeun geus sore ye teh. Si Andra sih balikna deukeut. Hayu urang, nah, urang mah pan jauh. Heuh kajeun sok udangkeun ah, udangkeun peng. Sok bener angkat angkat angkat. Pop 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 pop. Mau bantuan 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 mana? Kalau nyocok ke bayi kantong itu mana pak beletuk? Ngelain masalah pak beletuk kaya si Pi ugan ugi ugan ugi mana kalau kak diangkat ke bener saharana itu anak peng hah? Saharana nulis kakak Cirojali hah? Cirojali nah disebut Cirojali ngerokok jarang meli oh ari manggung teh nah oh angkat angkat uduan sok angkat ka bener tarik bapak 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 minggir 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 kan itu drak drak ada drak urang mana mau gede awakna bae itu idang aja ngajak serinya sok bantuan drak ade drak acuk mana iya buk pake keset drak
aing mah keder ye. Naon kitu, Peng? Aye jelema ieu beungeut teu balanding. Angkat dra, angkat dra. Mane ngangkat bujurnya, dra? Ieu ngangkat bujur di dieu. Geus mane isar ka ditu. Heeh, geus ke si Andra bae. Kade Andra mana sing kabisa? Bujurna nya. Bujurna angkat. Bujurna angkat. Epeng tengah. Epeng awak. Tapi hulu. Hulu nya, kade nya. Kartin teh. Bagus. Udah bagus pinter aku. Hebat si Andra. Sok tak cekelan. Sok. Heeh, geun ah. Satu. Dua. Lamun geus tiga Andranya siap bujurna. Kabener ai komando teh company-na teh leuleuh. Tiga. Awas gayana la ilaha illallah bener. Encen. Terus kanggo kumanten. Satu. Dua. Tiga. Subhanallah, teh aing mah nya bener. Yeukeun eta. Aing maneh. Heh, cek aing teh ngangkat bujur, aing maneh ngangkat naon? Aing maneh tadi ngangkat naon? Ngangkat bujur mah lepeh tah. Maneh mah. Tu idang. Mun pak derak dak aing. Udah teu kaangkat dak. Mana bisa bahasa kuda, dra? Hah? Non? Bahasa kuda? Bisa ente? Ngomong jeung kuda, bisa ente? Ngomong mana bisa ente jeung kuda? Nah, geus itu bisa mah cicing ka ditu. Aya juru bicara na belah dieu. Oh, maparo kena teh. Aya indung mana bisa bahasa Taiwan? Aya mana itu bisa? Tuhnya ada yang teu kumana dra? Hah? Hayangun udud. Nah. Anjing maneh teh teu nyaho. Hayangun udud sudah. La ilaha illallah. Hayangun udud cenah pii. La ilaha illallah nya kudu neangan heula udud di mah edre. Hay ka beuki neroko naon si Gambir? Nyaho. Hayang beureum. Bapa maneh ta mah. Di neangana epeng. Ajak. Ajak. Heeh, anter Andre anter. Tuduhkeun ku maneh. Maneh nyaho maneh bae nu ngenta. Kami. Mang lepeng ku mang lepeng. Mang lele peng. Aduh, adukeun ka jenjang meulina bae ge pajet. Meuli bae. Tah. Geus tah gudang garam beureum ceuk si Andra ajeung da kana mah dibeulikeun mah ka bapa kolotna. Sok angkat. Potong. Tanya deh kumane hayang naon deui sing gemet cobain eta teh. Hah? Deh, ndra. Ai kitu mane. Heh, ai kitu nyaho kitu warna beureum. Wit beureum. Ai mane padupay ngomong teh. Ikadekeun mentan beureum. Ye, beureum ye. Ikadekeun sok teh tadi ge teh nu mulung. Nya, beureum. Sok alukeun kumane. Nanti bola dia kasih Gambir eta. Mana aku di papa tidur ada deket-deket. Sok alungkan hudang te. Atau te hudang. Ayat itu lain duit. Udah. Tuh. Oh. Menang di bobodo. Bisa masuk kusir kerete. Ditumpahkan kusapia. Ditarik utang melkuda. Maksud nare
hebat. Benandang dan direnceng-renceng geus biasana geus ilaharna pada ngagon. Harita manehna berbahagia atau patong gegetisan asa dunia kudua dina poe harita manehna berbahagia atau patong gegetisan asa dunia kudua gelang sepatu gelang gelang sirama-rama. Itu nukap diatur atraksi demonstrasi kuda pecah gambir anom di bapingkiran Kang Memin. Girang serang langkung nanyanggakin sabrang selayan lebet kacabai mahantir nyanggakin atur lumayan lebet kesai mahantir. Sapunya lepukat simpai patulai patepati amit mundur amit kajal manur.